Si Mechas. Itu sih naroskeun ka auda teh naha madeng ambek-ambekan wae ka Pak RT cenah. Isukeun naroskeun ka auda. Nah, auda cenah. Naha madeng teh cenah ambek-ambekan wae ka Pak RT gitu naroskeun teh. Ayeuna. Cik. Auda moal ngajawab, ada auda mah teramek-amekan da naroskeun lagi Mang Adeng. Ayeuna masa. Sok enak mah ada langsung dijawab ku Mang Adeng. Naha Mang Adeng buat ambek-ambekan wae ka Pak RT cenah. Ain seuri jawab. Jawab gitu. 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 Tah. Cik, masalahna naon? Ngawitanana? Ribut. Iya, mana ribut jeung Pak RT? Heeh. Tah, masalahna naon? Da kudu yang masalah ribut teh. Kan dadado. Nya diadu mah jeung Pak RT. Tah, diadu jeung ribut teh mun masalahna, masalahna naon? Masalahna masalah mana jeung Pak RT entong ka itu ka dieu. Lain seuri sok jawab we. Gitu. Sok jawab. Nah, langsung tima ada nggak ada guna masalahnya naon masalahnya masalah gitu ya masalahnya naon masalah naon madeng bet jadi ribut jeung Pak RT teh libe hariwang lain hariwang masalah ribut nyen masalahnya naon gitu nyen masalahnya naon itu can kabuka masalahnya naon ieu teh kubak itu ini ya masalahnya naon madeng ribut jeung Pak RT teh gitu RT ah jadi. Lain ngadongeng jawab masalahnya naon masalahna madeng ribut jeung Pak RT teh madeng sok mam nya tah masalahna teh lapar madeng teh tah eta lapar gitu tah madeng sok ribut sok ribut jeung Pak RT nya masalahna naon ribut bang Sial. Hari wae aku udah ribut wae sok sieun eueuh udah aiki bos beusi. Udah misah. Mau misah kitu. Ya, mau ribut. Mata ka udah hari wae. Tah mata ka udah yang nanya. Ieu ge fans Madeng teh penasaran masalahna naon Madeng bisa ribut wae jeung Pak RT. Tah masalahna naon? Masalah kitu. Naon masalahna? Lain seuri eta jawab masalahna. Masalah kitu udah. Iya, masalah kitu udah. Iya, naon masalahna? Tah hari bang. Lain hari uang eta masalah madeng ribut jeung Pak RT naon wae di geus kesel ngadaguan jawaban madeng yeung katep eta geus sagus itu tah eta masalahna naon cik Mang Adeng ieu mah KTP katalengan udah eta mah bieu aya di meureun ka dinya tapi ieu mah nu sabenerna naon sok jawab we Mang Adeng tong nyekeun ka batu da lain PR sekolah ieu mah jawab itu nya naon masalahna lain seuri da ulah teu hayang madeng seuri. Sok. Ah ulah mah yang jawaban. Barat. Naon? Lain Jawa Barat. Masalah Mang Adeng jeung Pak RT mitina naon? Setek kitu. Ini masalahna naon? Sok aya telepon can beres hiji mah bereskeun we heula da naon ge kudu masalah libutan. Tah. Hayo. Tah beta lain ngadongeng eta jawab masalahna naon hariwang kitu nya hariwang auda di bos beusi aiki hariwang lamun misalkeun keur teu aya sasaha der ribut tempan picilakaeun ieu teh kitu maksud teh oh tah matak auda rek nguruskeun ieu teh jeung nu lain teh kan kudu apa heula masalahna naon tah madeng yeuh madeng sok ee masalahna teh mules eta pasti masalahna tah mules masalah teh. Tah ieu madeng ribut jeung Pak RT. Masalahna naon? Pasea. Heeh, pasea masalahna naon? Lain geus da kudu beres atuh. Sampai kitu da. Nya, masalahna naon ye? Ya. Tah, pikiran pikirkeun heula masalahna teh naon pake jeung ribut. Naonnya mesti da kusnul laliuh ribut teh masalahan atuh. Masalah der mus eta. Naon masalah sok. Bae rek 4 jam 10 jam ge nganu penting beres masalahna. Nya sok aude kadangukeun ning kuping. Lain seuri da teh seuri aude mah. Sok ieu aude teh mun madeng seuri sok cemas gundah gulana gitu galau gelisah. Soalna hate di kaos tersenyum dompetku gelisah. Gitu. Deng
gitu deng. Ya. Astagfirullahaladzim. Pokoknya mau guguru bugan ya loketnya. Oh mana geseri guguru bugan loketnya. Pas kira aduh. Sok itu gancang jawab. Eta, di Jawa Barat gitu. Lain Jawa Barat. Beda masalah. Eta mah Jawa Barat provinsi. Iya mah. Masalah mah ada ngeribut jeung Pak RT eta naon gitu. Hari bang. Ya udah hari wang. Astagfirullahaladzim. Gitu. Sok naon jawab membengker jempling ya. Tak kieu. Nah, sok naon woy masalahna. Is. ID bilang enggak nabi. Geus melong tetap di ID mah ngaduan mah adeng. Asep PT. Masalah moal ribut. Mau pegang porgan. Gitu terus dah. Benarnya. Tah, eta saya teh mah lain ngadongeng eta jawab masalah naon masalahna di PRT. Tah, hari mah. Dah udah jadi ada mah kata gua dongeng mah adeng. Ada gua jawaban mang adeng. Jadi kata bah. Hok naon. Wais eta di beta. Tong sok kukulutus, ah udah ngadaguan jawaban. Jabarat kitu. Lain Jawa Barat jawaban. Mang adeng. Ah udah ngalus ka madeng teh madeng. Mah ada nanti gelut wae jeung Pak RT ribut wae udah ngukeun ka dieu Bandungan eta masalahna naon mana beut ribut wae jeung Pak RT tah masalahna nu udah yang apal teh oh gitu gitu leres sok jawab leres dah benar sok jawab jawab masalahna naon masalah PT orang ribut lain ngadongeng ai sidakep kos nu heueuh mandeng deui jawab masana naon sidakep masih gadak ujian budak eta mah kituan eta mah aduh hayuang eta mah hariwang aulah teh hariwang can apa masalahna naon tah bener-bener yakin bener mah sok can beres mah eta weh bereskeun hiji mandeng ye yakin ngap yakin nah, dah ketinggalan mading ribut wae jeung Pak RT. Tah masalahna naon? Masalahna jawab masalah si we. Tong ka ditu ka dieu jawab masalah we. Entong nu ponok dipanjangkeun. Gua nu ponok dieuweuhkeun. Oh, kitu geus. Yakin geuda. Jawab dan yakin sidakap. Cik, naon masalahna? Itu aya deui nya. Iye jawab heula masalahna naon. Tah. Abong ge. Cerita mah ada. Teu menta carita, udah mah menta jawaban. Jabarat. Lain Jawa Barat jawaban. Jaban. Nya, jawaban mah adeng. Geus teh. Tapi ge geus aya tuh. Kabeh. Geus dapat lain kabeh mah adeng we, da mah adeng we terusna ge. Geus 8 menit ye. Sasoal can beres wae. Itu aya 10 soal. Kesianin deh. Ya mah usai kabeh. Oh, yaudah. Oh, pasti. Sok jawab itu. Lain pasti, habeno ya. Pasti jeung pasti. Jawaban. Jawaban. Rai. Kalau pikir aing. Hok, mikir heula. Hiji weh heula. Aing otak, pemandang. Aduh. Hok. Aing seuri. Si Eter ngibut. Pas ya. Dagonya. Tah gitu teh capek gawe teu paka teu kapake. Tong diceritakeun jawabanna we. Aya naon teh? Dinya. Kosa. Lain eta mah adang teh ribut wae jeung Pak RT sakaya dieu. Mah adang teh ribut wae jeung Pak RT. Eta teh pasti tangtu aya masalahna. Dinya pasti. Tah audah menta naon masalahna? Masalah naon? Minta izin kumaha? Sholat. Hei minta izin, tong sok ka mana karap wae dang. Ieu jawaban mah ada teh ribut wae jeung Pak RT. Jawabannya naon? Barat. Lain Jawa Barat teh nanya provinsi, udah mah nanya jawaban mah ada masalahna naon jeung Pak RT. Bisa ribut hogag wae. Bener. Ya bener eta jawab eta pertanyaan mah. Pertama. Ok, naon jawab? Pak RT kapa urang. Pak RT mah Pak RT. Petipes ya. Pertama cerita. Tapi lain cerita. Udah mah jawaban. Dia mah. Masalah naon sebut kan ya. Contoh misalkan masalah hui. Masalah KTP. Masalah beas. Masalah naon. Masalah-masalah naon. Nah ada ribut jeng PRT. Nepi kahoga gue itu. Oh
Hongkong udah. Lain Hongkong ke mana kada baik ke Hongkong. Di Cipicung ieu mah jawabanna naon? Gitu. Naon? Masalahna naon? Eta mah kitu des. Lain eta mah kitu habana teh tadi eta mah kitu. Ieu mah jawaban. Sok ngarah ngarah beres. Segala rupa na. Batuna kenapa? Dan nuning aja gitu, pugu itu naon jual ribut. Kasih itu masalah ribut nak. Nya masalahnya naon. Sete. Nya masalahnya naon. Pasea. Nya pasea ribut, gelut masalahnya ayo, naon. Masalahnya, masalahnya. Aduh. Gila, udah ya. Lain gila, udah. Kabe gitu apa masalahnya naon. Jual hoga gue gitu. Hongkong gitu. Lain Hongkong hoga. Masalah ada naon masalahna lain hoga teh nya kota udah mah provinsi aya kota kado aduh keur lah jawaban heula ih bener bere korek cik rapi ge lapor madang lain lapor jawaban eta masalahna sebutkeun masalah naon pa rete tah hey ieu saya Bang Jek menuju dama maadeng wet. Jawab maadeng jawab masalahna naon jeung Pak RT masalahna. Aim ari maadeng sok osok ibak. Tah masalah teh kotor jeung kareunang. Tah eta masalahna kotor jeung kareunang. Tah maadeng ribut jeung Pak RT. Masalahna naon? Pasan diadu. Diadu naon masalahna.